Aduh, kasarean euy, geus nepi mana itu euy. Geus nepi mana itu asa teu nepi-nepi deh kah. Dak. Duh, deh kawat tadi itu diangkat-angkat. Tuh cing mikir we, ini teh jam sabaraha? Waktuna salat meureun batur teh. Lain asa lain jalan ka Bogor sih ieu mah. Emang nakul jalan Cikidang, Pan? Alus. Ganeng lah. Lain ganeng-ganeng kitu botak. Kumaha ke lamun beunang ku polisi? Sajeun lah. Tung ursia pan itu mobil batur, cing mikir atuh, duit oge pas-pasan si jang bensin oge kawa Teddy menta. Leuheung kapangi, sia imahna. Kumaha lamun teu kapangi? Teu diangkat keneh euy. Ah, silaka ieu mah. Atuh coba we SMS. Heuh, SMS we atuh sia teh sombong-sombong teuing meuni hayang telepon sagala. Kunaon sia teh bawel-bawel teuing ha? Cungut. Pan hayang geura nepi euy. Tempuan geus ranya ya deukeun geus teu kuat ieu teh. Hayang kiih di hayang kecai. Kade ditemawa kantong sia. Ah, lah ganeng mulur di angguran mah sia teh kunaon? Tung marah-marah wae atuh ganteng. Ke gantengna hilang geura. Arek mitnalin. Ah, henteu da emang ganteng atuh. Cik keluarga mana hungkungan pada sungut meureun eta rada labak ngan baru nyahuan batur mah mana ganteng tapi asa e benerna oge euy ih piraku pake kudu piraku sok sia ngabangun sakali naon ganteng naon sia sok sia ngabangun sakali deui ganteng pisan anjing jadi lebih ngaledek sia mah hitam batur mah hitam teh hitam manis ari maneh mah Gus. Pahang ieu mah teu asup banyol pisan euy ieu mah teu asup banyol bener noge pusing kana hulu noge geus weh urang baruang ieu budak nang piceun di jalan hitam dosa naon si aing ka sia ha hitam hitam dosa sia mah hitam kabeh hitam terimakeun eta Ben si oge saruana geuning lah pokona masih magrib sia mah tuh deung ku sia tuh punungan Duh, dekah lapar euy. Lapar atuh aing geus sarua, ari kudu ngomong mah lapar aing ge kumaha aing ngeucan barangakan pisan ti isuk kudang sare langsung jleng init ka dieu. Kumaha coba? Kabayang teu coba ku sia diganjel ku leupeut hiji. Kuat mah tika isukan, moal kudu nya aya kasasar gara-gara sia kunaon nang init-initan ka Cikidang. Moal. Moal hayang deui. Moal nitah deui, moal, botak, moal, kapok pokona mah, kapok. Kunaon? Jadi nyasar ka Cikidang goblok, tolol. Ganeng lah. Cungur naon deui sia teh? Ganeng, sia mah ngan hayo, ngecek deui kita. Habis ku aing dikaput tah sungut teh.